wal mandubi juga mandi sunnah. Apa? Tasmiyatun, membaca bismillah. Awalahu, pada waktu awal mandi. Setelah beres menerangkan fardunya mandi, maka selanjutnya Kiai Musannif akan menerangkan perkara-perkara yang disunnahkan pada waktu mandi. Mandinya ini baik mandi wajib ataupun mandi sunnah. Apa saja perkara yang disunnahkan pada waktu mandi wajib atau sunnah? Pertama, tasmiyatun. Sunnah sebelum mandi itu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ini awal, di awal mandi. Baca bismillahnya harus apa? Harus dengan niat dzikir. Artinya tidak boleh kalau dengan niat qiraah, niat membaca Al-Qur'an. Jadi niatnya niat dzikir atau mutlak, itu tidak apa-apa. Jadi sebelum mandi baca Bismillahirrahmanirrahim, niat dzikir. Kedua, wa izalatu qadri tahirin. Kedua, disunnahkan sebelum mandi itu menghilangkan kotoran-kotoran yang suci atau yang najis. Jadi sebelum resmi melaksanakan mandi, barangkali dalam badan, di luar badan ada kotoran-kotoran yang suci, bersihkan dulu, mandiin. Seperti ada mandi wa makhatin atau ayaleho, umbel. Wan najisi, juga kotoran-kotoran yang najis, mandiin seperti mandi atau barangkali ada najis yang lain. Wa in kafa lahuma ghuslatun wahidatun. Sekalipun sebelum mandi tidak membersihkan kotoran dulu, itu bisa cukup kotoran tersebut dihilangkan pada waktu pelaksanaan mandi. Itu bisa cukup. Tapi sunnahnya yang terbaik itu sebelum mandi menghilangkan kotoran-kotoran dalam mandi. Jadi di sini dina awakna aya kotoran anu suci, hilangkeun heula. Atau aya kotoran anu najis, bisa aya ayam, bisa aya madi atau wadi, hilangkeun heula. Komo lamun kotorana kotoran anu sifatna najis, najisna najis mungkolado, eta mah wajib dihilangkeun heula. Cuma ngahilangkeunana sakumaha cara ngahilangkeun najis mungkolado, kudu dibanjur 7 kali. Salah satu dari yang 7 tersebut harus ada yang dicampur dengan tanah. Contoh, kita mau mandi wajib atau mandi sunnah, barang keur mangkat cacai, tuluy diletak ku anjing. Yo orang ditungturkeun ku anjing, tuluy urang diletakkan betisna. Nah, otomatis betis urang aya najisan, najisna najis mugolado. Ta ieu mah samemeh mandi urang wajib ngahilangkeun najis mugolado. Banjur 7 kali, di antara nu 7 itu kudu aya nu dicampuran ku tanah. Nyandak cai dina baskom atawa dina ember, neangan tanah anu bersih, suci, nyucikeun, campurkeun, dikuncer caina. Dikuncer kana cai tuluy dibanjurkeun. Karena bekas anu dijilat ku anjing, karena itu hukumna najis mugolado. Lamun tina antara nu 7 teu aya nu dibarengan ku taneuh, maka barang tersebut moal bakal bisa suci. Sekalipun dibanjur ribuan kali, itu moal bisa suci. Karena untuk menghilangkan najis mugolado itu
salah satu tina banjuran kudu aya nu dicampur ku ku cai wungkul teu bisa cukup najis mughalladhah mah. Apa bisa cenah lamun diganti ku 100 kali ngabajur ku cai teu bisa. Pangkatannya itu teu bisa diganti ku ngabajur ku cai. Maka lamun aya jalma mandi tapi dina awakna aya najis mughalladhah kari-kari teu dihilangkeun heula. Salah satu dari basuhan yang 7 tidak dicampur dengan tanah, sekalipun jalma tersebut telung 1000 kali di lautan, mandina 1000 kali telung, 1000 kali di banjur, teteh suci awak. Karena aya najis mughalladhah. Sekalipun di banjur 1 juta kali. Ini banjir, ayo jur, nurut diletak ku anjing jur, tapi ku cai wungkul tanpa bercampuran ku tanah sasayna moal matak suci. Kudu aya nu dicampur ku tanah. Maka para ulama ahli fikih sebagian sok tatarucingan. Nah, turucing aya jalma mandi 1000 kali ngabasuh tapi angger teu suci. Nah itu jalma nu mandi awakna boga najis mughalladhah tina salah sahiji banjuran teu aya nu dicampur ku wajib teh dibanjur jutaan kali moal bisa suci. Anu bekas dibanjur, anu bekas diletak ku najis mughalladhah. Itu kadua. Wa ayyabu laman anzala qabla ayyagtasila. Juga sunnah bagi orang yang mandi wajib, khususnya mandi wajibnya karena habis keluar sperma, itu sunnah sebelum mandi ngompol heula. Jadi ayat karena sunnah ngompolna hukumna sunnah. Ngompolna menang ganjaran. Karena sunnah itu kalau dilaksanakan mendapatkan pahala, tidak dilaksanakan ya tidak apa-apa. Tah lamun umpamana maneh teu penting ngimpi tuluy keluar mandi isuk-isuk rek mandi memeh mandi sunnah ngompol heula. Tujuannya barangkali ada mani yang masih tersisa dina gonggorong, dina awit, dina paralona. Jadi bisincan bersih kabeh dina paralona tangke supaya kasurung ku ompol. Nah, ke bersih. Moal aya mani anu nyesa dina balantar dakar. Karena lamun teu ngompol heula ke barabe. Barabena kumaha urang mandi tos bersih. Begitu tos bersih tuluy urang hanjak di anduk. Tuluy bacret aya mani nu ka luar deui, maka wajib mandi deui. Karena aya nu kaluar kali can penuh dan kaluarkan maka sunnah. Bahkan bari dedehem dina ngompol lagi supaya benar-benar nyaeta kaluar. Yakhruja ma baqiya fi majra supaya mani-mani yang masih tersisa dina tempat-tempat kaluarna mani milu kasurung ku cai ompol. Fa ba'da izalatil qadar keempat, setelah menghilangkan kotoran-kotoran dalam badan, juga sunnah madmadah dan istinsak. Sebelum mandi sunnah ketemu ngincrep cai kana ini. Summa wudu'un. Lalu yang keenam, setelah insyak dan madmadah, sunnah sebelum mandi itu wudu. Wudunya bagaimana? Kamilan sempurna dari mulai membasuh wajah sampai membasuh kedua kaki. Sempurna. Lil ittiba. Kenapa? Sebelum mandi disunnahkan wudu lil ittiba karena mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya sebagaimana telah diterangkan oleh Imam Bukhari Muslim yang sudah jelas ada dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari juga Imam Muslim. Wa yusannu lahu istishabu ilal firaq juga.
dalam pelaksanaan mandi itu disunahkan tetap dalam keadaan suci dari hadas kecil. Jadi ketika mandi itu sunnah tetap kurang kudu boga wudu, sunnah boga wudu. Kan memang mandi itu orang wudu ulah sampurna. Lah lamun orang geus wudu sampurna berarti hadas leutik urang hilang. Tinggal ngahilangkeun hadas supaya tertib. Memang ngahilangkeun nu gede nu leutik heula dihilangkeun urang. Hatta lau ahdasa sunnah lau i'adatu. Awas, jadi selama pelaksanaan mandi dari awal sampai akhir itu orang sunnah boga wudu sampai kalau tengah-tengah mandi kita batal wudunya, sunnah wudu kembali. Sunnah. Contoh, sebelum mandi kita wudu. Nah setelah wudu baru kita mandi. Nawaitu nunggu salero filat seakbar. Akhirnya kosong. Begitu perkosok kabeh tengah cemomog bae. Kacegal bobokna. Nah, lamun kacegal bobokna otomatis wudu urang. Urang waduh batal. Nah sunnah wudu deui urang. Wudu deui sampurna tuluy urang neruskeun mandi. Nah engke lamun tengah-tengah wudu urang tut itu berarti wudu batal, sunnah wudu deui. Jadi selama pelaksanaan mandi wajib atau mandi sunnah, ya disunnahkan kita harus punya wudu. Sunnah, suci dari hadas kecil. Waja'mul mahamil yu ikhtisasahu bil ghuslil wajib dhaifun. Lalu bagaimana? Keterangan yang menerangkan sebagaimana keterangan Imam Mahabil katanya yang disunnahkan mandi itu khusus untuk mandi wajib. Oh itu dhaifun, kaul dhaif. Kaulnya lemah, tidak kuat. Karena menurut kaul sahih, kaul yang utama, baik mandi wajib ataupun mandi sunnah, sunnah harus punya wudu. Artinya sunnah sebelumnya melaksanakan wudu. Dan dalam tata cara wudunya memang ada dua pendapat berdasarkan keterangan-keterangan dari hadis. Menurut sebagian pendapat wudunya kamilan sempurna. Tapi menurut sebagian pendapat seperti yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, kata Imam Bukhari annahu sallallahu alaihi wasallam atawadhu awudu awli shalah, bahwa ketika Rasul mandi, Rasul wudu seperti wudunya mau melaksanakan sholat, ghairu ghusli qadamai, tapi Rasul dalam membasuh kakinya itu diakhirkan. Ini menurut riwayat hadis Imam Bukhari. Jadi ada dua pendapat. Menurut pendapat pertama, sunnah sebelum wudu, sebelum mandi itu wudunya sempurna, dimulai ngawasu wajah sampai ngawasu suku. Menurut pendapat kedua, wudu memeh mandi mah khusus wudu, tapi engke ngumbah suku nama panderi tutup mandi aya. Jadi ngumbah wajah, tangan, ngusap sirah, ngusap jeli. Nah, urang tuluy mandi. Santas mandi beres, engke terakhir kakara ngumbah suku. Itu ada keterangan yang menerangkan seperti itu. Nah, lalu mana yang lebih utama? Wal afdol ada mutakhiri ghusli qadamaihi anil ghusli. Dari kedua pendapat tersebut, yang lebih utama adalah langsung membasuh kedua kaki, jangan sampai diakhirkan dari mandi. Kama sarraha bihi fir raudhah, sebagaimana keterangan yang telah dijelaskan oleh Imam Nawawi dalam kitab Ar-Raudhah. Wa in sabata ta'khiruhuma fil Bukhari, sekalipun memang ada ketetapan dalam hadis Imam Bukhari katanya bahwa Rasul pada waktu mandi, sebelum mandi wudu, tapi membasuh kedua kakinya itu diakhirkan setelah selesai melaksanakan mandi. Tapi nu lebih utama tetap
summa wudu'un kamilan. Sunnah sebelum mandi itu wuduna kamilan, sempurna sampai ngabasuh kedua. Nah itu yang terbaik. Yang terbaik itu wudunya sebelum mandi. Walau tawadhu'a asna al-ghusli hasolalahu aslu sunnah. Bagaimana kalau ada orang lupa atau memang sengaja wudunya itu tengah-tengah mandi, jamaah mandi, jur nawaitul ghusli rabbil alamin. Begitu tengah-tengah mandi ingat, waduh can wudu, wah tuluy kakara ngalaksanakeun wudu. Bagaimana itu hasil? Eta ge meunang pasunahan tina pasunahan wudu tina waktu mandi. Hasil. Artinya itu ge meunang pahala. Meunang pahala tina ngalaksanakeun wudu dina waktu mandi. Au badahu atawa wuduna sabada mandi. Seperti kagaliban urang. Biasana urang mah mandi teu ara wudu, wuduna engke sabada mandi. Bahkan terkadang ari teu rek salat mah tas mandi ge teu wudu. Baik mandi wajib ataupun mandi sunnah. Aja mah mandi wajib, kadang mandi wajibnya jam 10 gora, tutup mandi yeun teu wudu. Umpamana anu alus tetep wudu. Sekalipun wuduna setelah melaksanakan mandi. Lamun aya jalma wudu tapi wuduna sabada mandi, eta ge hasola asli sunnah. Hasil menang pahala. Menang pahala tina naon? Menang pahala tina wudu. Wudu kumaha? Wudu dina waktu keur mandi. Kana kieu kawan. Secara runtutan begini. Sunnah manakala orang mandi wajib ataupun mandi sunnah melaksanakan wudu. Itu sunnah. Supaya apa? Supaya hadas kecil hilang, hadas besar juga hilang. Nah, dalam pelaksanaan wudunya yang terbaik itu sebelum mandi. Yang terbaik itu sebelum mandi. Bagaimana kalau wudunya tengah-tengah mandi? Hasil pasunahan. Artinya tetap menang pahala. Dan yang penting nama dina waktu mandi itu aya wudu. Yang penting nama. Atau wudunya setelah beres melaksanakan mandi itu pun sama, hasil pasunahan menang pahala dina wudu. Tuluy wuduna kumaha niatna? Tergantung. Lamun anu wuduna teu boga hadas leutik, boleh niatnya li sunnatil ghusli. Niat wudu pikeun ngalaksanakeun sunnah mandi. Nawaitul wudu'a li sunnatil ghusli. Niat kuring wudu karena ngalaksanakeun sunnah mandi. Itu lamun jalma nu mandina teu boga hadas leutik. Hanya boga hadas gede. Contoh aya santri wudu, boga wudu. Nah, barang keur waktu boga wudu tuluy kaluar mani. Tah eta santri berarti boga hadas gede tapi teu boga hadas leutik. Itulah menengke mandi pamana sampai teu batal wuduna. Beunang niatna nawaitul wudu'a li sunnatil ghusli. Niat kuring wudu karena ngalaksanakeun sunnah mandi. Lamun teu boga hadas leutik. Tapi asa jarang zaman kitu. Mandi cenah teu boga hadas leutik. Bogana hadas gede wungkul, jarang. Kumaha mun jalma nu mandina boga hadas gede, boga hadas leutik, eta mah niat wuduna li raf'il hadasil asghar biasa. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardholillahi ta'ala. Nah, jadi awas biasakeun urang di mana-mana mandi, baik mandi wajib ataupun mandi sunnah, samemena wudu kamilan secara sempurna. Bahkan selama pelaksanaan mandi sunnah orang boga wudu. Sampai-sampai kalau tengah-tengah mandi wudu kita batal, sunnah wudu deui.
batal sunnah wudhu deui supaya begitu kita beres mandi hadas kecil hilang, hadas besar pun hilang. Jadi akhirnya orang suci tina hadas detik tina hadas detik. Wa yukrahu